yang dunia geus kiamat kakarek aya kahayang bisa kege luhur khusus silaturahmi simkuring ka para senior simkuring, guru simkuring, utamina para habaib, para ajengan anu tina tepi kori malah biasanya korina sok mantok deh nuju tuang dari kori mah sok rupa-rupa alasan ada majalah dua panggung padahal yang mantok deh. Mudah-mudahan silaturahmi simkuring katampi kusadayana kalayan janten saksi jaga di yaumil kiamah di saat kita muryokeun saksi nu ngaringankeun di hadapan Allah. Amin amin ya robbal. Sebab silaturahmi ieu mangrupikeun bagian integral tina kewajiban Islam. Setiap kewajiban mun dipidamel tinangtos bakal aya pahala jeung ganjaranana, mun dikandungkeun tinangtos bakal aya sanksi jeung siksaanana. Naon pahala jeung ganjaran geus tong dicaritakeun da eta mah geus maklum. Dikrul maklumi abasun, mun nyaritakeun perkara nu geus maklum teh sarua jeung heureuy. Urang nyaritakeun sangsina. Allah ngadau dina Al-Quran moal dibejakeun surat jeung ayatna naon sabab geunah teuing nu ngadenge atuh nya disunahkeun ku aing nya dibejakeun surat jeung ayatna aya ganjaran sarua aya nu ngadenge pan bebas bari jungkir balik ngarokok mobil kali aing pan poe-poe aja kitu aya ge ieu kelas sarkote gepeak terus kan ya yang sok asa aing ngaji gitu itu jam 10 mau balik tinu jauh pandai tinu jauh mau balik karen 2 jam rugi mayar bisa moal diceritakeun surat jeung ayatna nu pentingna Quran teangane baca. Saur Gusti Allah alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqih jalma-jalma anu ngudar janji jeung Gusti Allah saparatos disepakati bersama kapungkur zaman arwah. Sabab urang di zaman arwah teu pernah janji jeung Gusti Allah, malah mun ceuk bahasa legend mah pernah nanda tangan MOU Memorandum of Understanding. Legend teu ngalakonan. Jeung mubalik kota. Da kumaha situasi. Jeung urang Cilubang mah moal wangawan wong kieu. Pernah nanda tangan MOU Memorandum of Understanding ka harti teu. Wala-wala nu ngadenge nu ngaganggus teh ka harti. Yang dia masih gaya-gaya wae murah wes nomor umur. Jalma-jalma loba anu ngudar janji jeung Gusti Allah saparatos disepakati bersama. Wa yaqta'una ma amarallahu ayyusolabihi jeung sok megakeun perkara anu kudu ditepungkeun andai kata sokot urahmi. Wa yufsiduna bil ardi sok yen karusakan di luhur jagat ieu maka sanksi nanti Gusti Allah
ulaika lahumul laknatu makhluk nu model itu pertama bakal menang laknat nu kadua walahum suudar bakal diasupkeun kana tempat panggorena teu aya di iwal tinaraka. Kelompok mutiru menghudar janji jeung Gusti Allah nu sopot urahmi nyeun karuksakan di alam dunia jaga di yaumil kiamah tong paseret-seret aya ditimbang amal hideung we kana neraka blebu tanggal-tanggal teh hiji geus tong dipertanya 5 menit deui kitu ari usaha. Mudah-mudahan wayana silaturahmi simkuring sareng sadayana ulah beuna ku ancaman Gusti Allah anu mangga. Amin ya robbal. Nu kadua hapunten kasadaya jamaah nu sami hadir bil khusus para sepuh para al-mukarram saupami aya kawapatan simkuring sabab jalmi ngaranna walupun tina salah jeung dosa teu aneh jelema berbuat salah jeung berbuat dosa nu aneh mah jelema nu sama sakali teu nyieun salah jeung teu nyieun dosa. Malah aya nu paling aneh jelema anu nyieun salah jeung nyieun dosa gogorowokan hayang dibenerkeun mata ramena alam dunya teh lain kunaon loba jelema nu salah teu ngaku kana salah eta rame. Mudah-mudahan sadayana ngapunten sakubarna ieu panaosan urang sadayana sing ngagendol pangapura Allah. Amin ya robbal. Dokan tilu. Yuk, jalan. Jalan dong. Yuk, urang sami-sami manjatkeun doa ka Gusti Allah. Sebab itu masih lebat dina Ashhurul Hurum. Malih dina waktu lainnya terpangitan upami perhetanan Hijriah tos kapit 2. Mudah-mudahan ulang sadayana bil khusus warga masyarakat Opak TKM Cilubang, Sinasari, Cikana, Bogojong ku Allah subhanahu wa ta'ala dipaparin yuswa anu paus dari sehat. Amin. Dipaparin ilmu anu seger beri manfaat. Amin. Rezeki anu halalan wa thayyibat. Amin. Gaduh turunan anu sholihin wa sholihat. Amin ya robbal. Ngan simkuring sok aya tamahna dan nanaon ke kudu aya tamahan kan ya. Sanajan geus kana pesak teh nanaon teh tamahan. Dupa sok aya tambah. Maka tambahan doa di simkuring singkat mudah-mudahan urang sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala dipaparin gede melik badak rezeki. Amin. Dipaparin gede melik badak rezeki. Eta obrolan simkuring badak milik badak rezeki itu ngandung filosofi yang sangat dalam. Sebab ayat 2 kalimat milik rizki milik kadang-kadang orang menyebutnya hampir sama milik rizki ini. Padahal antara milik rizki milik nisbat namun cek sanrima
kasut karena nisbat umum khusus diitlaq. Ari ngaran nisbat umum khusus diitlaq teh asyai'ani yazdami'ani fi madatin wahidatin wa yaqaridu ahaduhuma fi madatin ukhra. Kullu rizqin milkun wa laysa kullu milkin rizq. Sakur-sakur rezeki milik, tapi sakur-sakur milik gereja. Sakur-sakur rezeki milik, tapi sakur-sakur milik rezeki leres. Sabab nu dipibanda kurang sadayana kabeh kakarek milik. Sawah milik, mobil milik, jabatan milik, tanah milik. Urang boga sawah bade tumaros eta sawah teh milik rezeki kan? Milik. Ngantinan milik eta sok jadi rezeki. Sabab sawah sok dipelakan pare 3 bulan 10 poe, 3 bulan setengah diarif eta pare tuluy di poe. Tina sawah jadi pare, geus jadi pare, geus milik, geus rezeki kan? Milik keneh. Sabab tina eta pare hasil tina sawah aya hak batur nu disebut zakat. Tina pare urang singkatkeun tuluy digiling jadi beas. Cik geus jadi beas, geus jadi rezeki aja. Aja masih keneh milik. Sabab tadi ngagiling torodol aya nu jajaluk dikeun 2 liter. Berarti nu 2 liter milik nu jaja. Tina beas diasakan, ngasakanana lain cara baheula dina asupan, dina naon geuning aya mah Medicom, taek 5 menit asak, geus jadi kejo punten bade tumaros, geus jadi rezeki aja. Dan masih keneh milih. Geus jadi kejo tuluy didahar, jeung deungeunna diruapkeun tepi kana baham, geus tepi kana baham geus jadi rezeki aja. Kaca masih keneh milik. Naon sabab keur ngahuak, keur ngagayem kejo, tadi ngagilingna aya batu, capluk kana gegel batu, burakeun teu tulus kaluar deui, berarti can jadi ri. Di mana-mana kejo, di mana-mana kadaharan, geus lewat genggerong, geus asup kana kadut, kakarek disebut rizq. Nu ditanggung jawab ku Gusti Allah lain milik wa ma min dhabatin fil ardi illa 'ala Allahi rizqi. Tina milik jadi rezeki, geus jadi rezeki bakal jadi milik. Sabab nu didahar ku urang teu sadayana jadi daging, sawarena jadi caduk. Di mana jadi caduk maka eta caduk jadi milik deui. Ayat tai di darat segede huluan bernung wasuh di eta tai. Ditanya tai saha eta tekang, tai awewe kunaon make nyebut tai awewe na pertama badak, nu kadua basuh. Kunaon make basuh pan kake ihat. Tai teh lalaki nama garing teu kake ihat. Panari agawe bacenah pindah cek bahasa lemes kulit badan caduk komo awewe nyeureung. Ari lalaki mah kasar kulit tapi cadukna teu pati leutik. Wah badan. Lain di darat ieu mah cadukna diempang 7 minggu can beak keneh. Tai saha teh heuh? Tai awewe. Tina milik jadi rezeki, tina rezeki jadi milik, dahar ku jair-jair, jair urang, ala jairna, dahar deui ku urang, eta milik jadi rezeki. Ngan jalma lamun dihubungkeun antara milik jeung rezeki kabagi kana 4 kelompok. Ieu memeh ngaji kan memeh ngaji. Memeh ngaji nyaritakeun milik heula mah ngaji ye.
Aya jelema anu badag milik leutik rezeki, aya jelema anu leutik milik badag rezeki, aya jelema anu badag milik badag rezeki, aya jelema anu leutik milik leutik rezeki. Punten. Nanya tuh. Aya jelema nu badag milik leutik rezeki, duit loba miliaran rupiah, imah mewah sawah ngalaya, aset di mana-mana ngan kacek boga panyakit. Dek ngadahar daging dilarang ku dokter, naon sabab darah tinggi bisi naik. Bangson. Dek ngadahar nu lunyu-lunyu dilarang ku dokter, kolesterol bisi naik. Bangson. Nu amis dilarang, gula darah bisi naik. Nu hasil gula darah dilarang, naon sabab asam lambung bisi naik. Nungtungna mah sanajan loba duit loba sawah, nu dihargana mah kuluh huy jeung babadota. Orang mah biasa saeutik ajangan eta. Badan letik rezeki. Hiji. Nu kadua aya jelema leutik milik badag rezeki, saha ajengan? Boga usaha teh ajengan. Macul kana batur tah. Tapi ngarokok lagi samsu. Cahaya bejana ajengan ngarokok jarum coklat. Lamun dikarageman. Kayak gimana lah bako? Daerah kuat. Balik masuk. Ayo. Mendicau. Leutik milik badag rezeki. Kalau misalkan abdi mah teu dilarang ku dokter teu meunang ngarokok, tapi sok mau ge di pamajikan. Maka lamun abdi ngarokok tong dilaporkeun ka pamajikan di sini mah. Apakah air rokok teh geuning layana jeung kopinya? Ngopi rokok layana tetekan tapi kaya hadis sahih geuning anu kieu. Wa min sa'adatir rajuli ma ida calaka alal kursiyi pasor al-kupiul aswadu ma'al ududi wa ududuhu la baqa'a wa la jaroma walakin masna wa sulasa wa rubaha li annahuma yurisanil baqqa wa adlal halqi. Hati deh. Hadis sahih. Nah, di Bukhari Muslim ya. Wa min sa'adatir rajuli dina safari kasenangan lalaki teh maida jalaka alal kursi di mana calik luhur kursi pasor altu biul aswadu maka sorti asona kopi hideung ma'al ududi jeung ududna wa ududuhu la baqo wala jaruma ududna teh lain baqo lain jarum walakin masna wa sulasa wa ruba tapi ududna 2 3 4 jisam li anahuma sabab udud bako jeung jaruma yurisanil bako wa adlal halki matak nawaris kana batu jeung ateur genderong besok eta mikirna gitu beres 7 tahun mahal ya. Hiji kurang singkat ya. 2 leutik milik badan aya positif aya nu negatif. Nu leutik milik badan rezeki teh tempo-tempona duit teh gablek sawah teu boga dahar hayangeuna nungtuna mah maok hayang batur maok lauk batur anu kitu teh leutik milik badan rezeki teh Kang. Termau hayang batur mah, termau lauk batur mah, aya omongan panganten, lain tangan lain sok penyelap, hayang nyatu. Hayang begitu. Tapi kadang daging usul kurban, namun negara itu kiai, masa begerenang yang mereka kiai. Kayak domangan dulu masyarakat kok dibandingkan detik lewat. Cek masyarakat teh eta mah kiai dibagi-bagi teh tulang kumpul ai dagingna di robok ku kiai si tulang mah gitu-gitu wae ya ya begitu biar lagi dihakan daging kurban tuh goreng bayar
atau kiai singkat berpikiran atau loba atau dibikin tuana atau tidak lu itu patut tau gak jadi ini ngomong-ngomong terus pasal rumahan kurang marah lagi singkat tuh buka dulu ayat jelema anu pada pilih pada rezeki kita yang malus duit loba miliaran rupiah mobil mewah ibah mewah sawah ngalaya awak sehat tangeunah dahar ge komo lamun di kota zaman ayeuna mah teu kudu masak hari online ayeuna mah panjaman online lagu mingguan online itu doge di imah ke masjid online tidak oke di imah malah Jumat online dan manusia zaman kiwaniun manusia paling aneh di alam dunia lagu anehna kumaha teu waktu hirup jeung ka masjid ari geus maot saya pahareupna benar loh kayak gitu kudu nama kang gede lamun aya jelema tara ka masjid mau disolatkeun tong dihareup di teureuna di tukang dina teras beres salat eueuh bari tah hideung ku solatna orang dikatakan waktu doka opatna aya jelema letik terima serima duit terboga dahar tebatingeuna duit terboga dahar tebatingeuna da teu kudu meuli daging jeung genyer we kudu jelema pedit mah oh nya eta jeung lautasinya tuh di bawah Muharraman 1000 Rajaban 1000 Buludan 1000 malah si pasurugan yes mudah-mudahan urang mah sing kasut badan milik badan gadget kaum muslimin anu mulia rahimakumullah urang singkatkeun naon sababna tahun baru hijriah make dimimitian ku bulan Muharram jawabanana kudu balik di bangker wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh